Contoh minantu Syekh Nawawi lempang jeung Syekh Nawawi ditanara ka dieu ka mau. Ketika dikresek aya hiji pasantren loba santrina minantu Syekh Nawawi teh ya, anu sok nulis ngaranna saha Kinajihun bareng jeung Syekh Nawawi di jero hate minantun aya kibu aing mun masantren di dinya meureunanan tereh takana bisa ngaji langsung ditempa ku Syekh Nawawi langsung boga pikiran aya masantren di dinya padahal mah ngomong teu naon teh Kinajihun pan aing ka nyawat iyalah waliullah teh pas kitu spontannya na ge teu maksud deui Syekh Nawawi ge dan ku lantaran ieu lamun diantep bae bahaya nah jadi lain masuk buka pikiran. Gue aja pernah negara Haji Pendi di jalan, saya pernah lantaran nilai awalnya narasam, guys, ayolah napa ulah sok curhat lirik, kecuali hudang, masalah.